Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ya para bapak, miwah para ibu jamaah pangaosan Masjid Al-Islah rahimani wa rahimakumullah. Ngeraskeun hancanu katunda masih ngabahas kitab Bulughul Maram. Babna nyata atau kitabna nyata pembahasan bab nikah. Tayana diantawis syarat nikah. Diantawis syarat sahna hiji pertikahan teh ya nu kahiji nyata kedah aya wali ya. Jadi wali teh jama anu nikahkeun. Jadi kanggo saha walina, wali ti mana? Wali ti pihak istri. Jadi istri mah engke dihandap aya keteranganna teu tiasa nikah nyalira aya. Tapi kedah ditikahkeun nyata ku walina. Disebut wali nyata ti pihak pameget. Jadi keluarga istri nanging ti kalangan pameget. Jadi teu tiasa ibuna ya, bibina itu kan, adi raka pamegetna oge putrina ya. Jadi intina panginten walimah ti kalangan pamegat, teu tiasa ti kalangan istri ya. Sanajan ya ibuna profesor doktor atau ustad-ustadah ulama besar itu teu tiasa. Eta walimah kerabatnya istri ya, istri anu bade nikah tapi ti kalangan pamegat. Eta disebut wali. Nah ya, ayeuna panginten urang guar riwayat-riwayatna ya. Engke panginten naon hikmahna bet wali kedah ti pamegat teu kenging ti pihak istri ya. Ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Ya hadisna panginten wa Nabi Burdata bin Abi Musa katampi ti Abi Burda bin Abi Musa ya, an abihi tiramana. Berarti ramana saha? Katampi ti Abi Burda bin Abi Musa. Anjeuna Abi Burda nambi an abihi tiramana. Berarti saha ramana? Abu Musa al-Asy'ari ya. Jadi imam putra ngariwayatkeun ti ramana ngariwayatkeun ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Kola tapi kola ngadau kami kola kayak benteng mana nanya kamu kola Coca-Cola kola ya nu panjang teh kofnanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadau la nikaha teu aya nikah lana la linafiyah lil jinsi. Teu aya nikah maksudna teu sah nikah ya illa kajaba biwaliin kudu aya wali. Jadi anu nganikahkeun nu nyababkeun sahna hiji pertikahan pamegat sareng istri teh kudu aya wali. Tawali teh anu nikahkeun eta ya pamegat ka istri atawa ka putrina ya atawa ka istri. Jadi la nikaha teu aya pertikahan illa biwaliin kajaba ku ayana hiji wali. Ya, jadi hampir sepakat ya, para ulama kecuali Abu Hanifah ya, dan mayoritas sepakat. Jadi nikah teh wali teh salah sayos syaratna pertikahan. Dan pami aya jami istri bade nikah nya ditikahkeun tapi teu aya walina, maksudnya sanes ku walina berarti nikahna teu sah, kedah dipisah oge dicerai deui nya. Aya di sana rawahu Ahmadu riwayat Imam Ahmad wal arba'atu oge Imam opat. Emut keneh saha opat teh? Abu Daud, Abu Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah.
Jadi Abu Daud, Tirmidzi, Nasai sareng Ibnu Majah. Wa sahahu Ibnu al-Madini, disahihkan ku Ibnu al-Madini ya. Wa Tirmidzi oge Imam Tirmidzi. Nah disebut Imam Tirmidzi nya. Pan arba'atu teh kalabat Imam Tirmidzi. Anu opat teh saha? Abu Daud, Nasai, Tirmidzi, Ibnu Majah. Nah dia disebut deui. Nah, jadi upami aya redaksi ge hadis riwayat Imam Ahmad oge imam nu opat eta anjeunna ngariwayatkeun. Jadi ngariwayatkeun teh ngalebetkeun ieu hadis teh dina kitab aranjeunna diriwayatkeun. Tapi cantang tuh disahihkeun atanapi henteu. Bisa wae didoibkeun. Pokona mah aya dina kitabna eta marek sahih atanapi dhaif. Tah berarti tinu opat ieu teh meureunnya Abu Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah nu nyohikeun saha? Mung Tirmidzi. Ya. Wasahu Ibnul Madini wa Tirmidzi ya. Abu Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Berarti tinu opat teh mensahihkanna mun Tirmidzi. Berarti Abu Daud, Nasai sareng Ibnu Majah mah teu mensahihkan. Ya, ngan diriwayatkeun we dina kitabna. Matak di kalimat Imam Tirmidzi di wangsulan deui karena ieu mah konteksna itulah. Wa Ibnu Hibbana oge Ibnu Hibban. Ya wa ila aya deui anu nganilai ya bil irsal mursal. Jadi mursal teh hadis anu teu dugi ka Nabi. Tapi secara umum hadis ieu memang seur anu mensahihkan sahihnya. Ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah, sok sanaos aya anu menganggap lemah. Di antawisna panginten Imam Abu Hanifah menganggap hadis ieu lemah. Baik itu Imam Abu Hanifah mah teu ngalebetkeun wali teh sebagai syarat sah nikah. Tapi mayoritas para ulama sepakat yen syarat sahna nikah teh kedah wali. Tayana tinggal patarosana sah disebut wali teh. Nah wali songo, wali murid, wali kota, wali teh tadi ibunya jadi wali teh pamegat nya kalangan pamegat ti kerabat istri kanu nikahna istri pamegat istri jadi istri anu bade nikah tah disebut wali teh jadi kalangan pamegat nya wargi-wargi pamegat ti pihak istri. Saha anu pangcaketna nu paling layak nu paling utama kaya wali nu paling utama nyata ramana. Saha nu pangcaketna jeung hiji jalma bapana nya menikah istri berarti nu pangdeukeutna jeung eta istri sa bapana. Tawa kaluhur akina atawa uyutna bisa kaluhur jadi wa in Allah atawa kahanap nu pangdeukeutna ka jalma sa nu deukeut heula atuh nu deukeut ti jalma anakna nah jeung adina we nu paling caket hubungan hiji jalma lamun kaluhur mah bapa aki uyut mun kahanap anak biasa ibuna ditikahkeun ku anakna ari eueuh bapana mah teu aya ibuna janda hayang nikah deui saha walina anak nu paling caket heula. Tah engke upami teu aya bapa nu kaluhur kahandap teu aya anak kakara kagigir. Saha? Paman. Atuh jauh teuing paman mah. Lanceukna. Nu paling deukeut. Nu paling caket. Nu paling caket hubungan jeung hiji jalma teh kan pami kaluhur bapa nya lamun jeung istri bapa aki kan ieu kumaha teh pamegat konteksna nya pami jeung istri mah meureun bapa indungnya gitu kan lamun kahanap anak incu mun kagigir raka rai lamun rada teu bisa eutik paman uwa tah jadi nu paling pokok anu berhak menikahkan hiji istri teh nya tawali nu paling deukeut hubunganana
Jadi canakan paling caket berarti bapana. Ya, menurut saya bapana aya kene akina mangga gentos ku akinya. Pamit aya putrana. Pamit aya putrana misalnya masih tacan dewasa putrana. Nah, maka tiasa kurakana raina. Tahu pami ieu tos daya baru ka paman ka uwa. Mun paman uwa teu aya, nah rada tebih teu sawios. Nya, nah alo atawa salah paling. Tapi usahakeun heula nu paling can. Eta disebut wali. Jadi wali mah kalangan pameget ya, keluarga istri. Ya. Pertarosana naha teu kenging nu jadi wali teh istri, boh indungna, boh adina. Ya. Nah, karena tadi pangintenya secara umum nu namina istri mah kirang naon pemahaman naonnya kirang maksimal lah, kirang sampurna lamun gaduh pangemutna itu. Jadi nu namina istri mah lebih cenderung naon mayunkeun emosina, perasaana tibatan akalna. Sementawis nu namina pertikahan memang sanes kaheureuyan, sanes kanggo sataun, sanes kanggo sausumeun, tapi memang kanggo saumur hirup. Berarti nu disebut nikah teh kudu bener-bener. Sing asak-asaknya jo bisi tutung. Nah, jadi ulah dugi ka kanggo sabulaneun cerai rumah tangga teh bisa anu nyababkeun papirakna rumah tangga anu sakedap teh bisa we gara-gara wali anu kurang pertimbanganana, kurang ngemutna, daya tangkapna kurang kalau kamaslahatna. Tah secara umum istri teu leuwih maksimal tibatan pameget. Mata pameget mah dipaparin kesempurnaan tinu akal menimbang. Komisi kan biasanya lebih kepada hapuntennya perasaan mudah kapincutku anu hejo-hejo. Leres Bu. Sok ibu pamigado putra ibu istri hiji ibunya dipika hoyong ku jami anu soleh ahli masjid. Itu dan kedua jual aya jama anu beunghar. Bae geus kolot oge itu bandar. Ya, itu kira-kira mana bae dipayunkeun ibu? Pan anu punya jabatan, punya kedudukan. Keun baelah agamana mah da bisa. Gitu. Gitu kan? Saupami guring naro secara fitrah bunya. Ibu pami milarian minantu ya, nu mana anu paling dipayunkeun? Ibu mah istri mah lebih gitu, tapi pami pameget mah kadang memang aya kadinya tapi sok ninggal pertimbangan lebih matang, lebih luas. Da kajantenan atuh di Garut si Kajang. Eta aya hiji istri santri pinter sakolana teh Bu, berprestasi. Bahkan di lemurna ge pikanya lah diieukeun lah semacam naon dijodohkeun gitu nya. Jeung hiji santri deui gitu nya. Tapi kan geus aratoh masyarakat sugan pas balik ka lemur teh nya bisa ngabina gitu di daerahna kan gitu. Geus erek dar eta mah. Aya we kabar nu hoyongeun kitu nya. Nu lain nya, lain ti pemuda tawa sanes teh ti pasar gitu. Kadenge orang tuana teh boga jongko, boga anu. Da eta mah indungna langsung. Indungna lain bapak. Indungna langsung ngabatalkeun. Langsung nitah ka salakina supaya gancang ditikahkeun. Nyawe ditikahkeun. Atuh masyarakat teh olohok we orang lemur teh nya. Cenah nya kapincut ku tungtungna ayeuna geus rumah tanggaan. Beda. Tah kita. Jadi kitu istri mah hapunten nya. Hapunten secara umum. Nah, mata kenapa wali ti pihak pameget karena biasana pameget mah pamaya persoalan teh sok ngemutna panjang. Pamisi mah kan kadang saharita nah gitunya. Walaupun teu saden tapi panginten secara umum wali mah di kalangan pameget margi daya ieuna panjang panginten. Mata pameget makan teu kedah di wali ya. Pameget kedah di walian teh. Pami Pak Haji Yusuf pada nikah deui kedah di walian? Teu. Tapi lamun istri mah tah, kenapa? Kenapa istri harus ada wali pendamping? Karena istri mah tadi ada nilai-nilai kelemahan. Ya, tapi pamoga tuh
asal legek kedah tadi wali tetep ya. Jadi panginten hikmah. Jadi Islam ninggalna ke depan ya, ke depan. Mata istri mah kan barang anu terhormat punya. Mata penutup aurat istri mah leuwih ti lalakinya. Ya kan aurat istri mah beda ti lalaki. Istri mah kedah dijaga. Pamagat mata kedah nu wajib neangan kaf maisha pamagat sanes istrinya. Tah mata nalika nikah ge kedah aya izin persetujuan ti wali. Tah jadi eta disebut wali teh ikhwan fiddin. Jadi nu nikahkeun mah kade sanes KUA sanes lebeh nya sanes. Lebeh mah ngabingbing. Nu nikahkeun mah saha? Bapana nya walina bisa teh aya bapana tiasa putrana, tiasa adina, tiasa pamana. Ya, ngan di urang teh tok aya kesalahan. Jadi nungguan wali nungguan naon? Palebe 2 jam ditungguan-tungguan da loba jadwalna. Tadi urang teh kedah mulai ya namanya dirobih pemahaman. Jadi nu menikahkeun mah ibuna. Non walina nya ramana lah anu paling utama ramananya. Jadi maksudna kieu bisi gitunya panganten pameget rombongan nya calon tos sararumping ya. Bari tebi ieu tos ngararumpul aya nungguan KUA teh aya wae tos nikahkeun we. Langsung we sok ka dieu jang gitu mun teu tiasa dibimbingna tiasa kusaha ku urang ge teu sawios ikhwan fiddin. Teu kedah ku ustad wae anu teu sawios ku urang we. Jadi kedah dirobek kumaha? Sasalaman we. Teu kedah sasalaman. Ya teu sasalaman ge teu naon. Komo sapali mah kedah pantel ieu jempol tah 2. Teu ngan biasa salaman lebih tek gitu. Padahal teu sasalam ge teh nya. Ya, jadi boleh engke dibimbing pengnya supados teu lami atuh sok ayeuna ngantosan. Bari geus lapar itu sajam 2 jam kadang mah nya. Jadi sok tikahkeun usaha dibimbing lamun teu bisa nyarios langsung. Teu biasa bikin nikahkeun putra abdi kasalira kalayan mas kawin dibayar kontan langsung nampi udah aja beres. Tangke selesai anapun kewajiban kawama kanggo pencatatan keur bukti diurangkan kitunya tak kedah dirobih lah jeung urang kedah entong ngarasa asa teu afdol cenah jeung itu afdol sagala ya ngan diurang memang budayana soalna di kitu kasihan kan ngantos mang jam-jam kadang 2 jam 3 jam dan sebagainya jadi ya matak di sebagian jamaah urang mah atos komentos aya ieu langsung ya langsung ku dibimbing lah bisi ngaraos kirang ieu tiasa dibimbing ku tokoh nya gitu rek salaman mangarekeun teh ge nikahkeun tos kitu mah tos beres pencatatan mah teu waktu harita ge teu naon oh iya aya tuh khutbah nikah ya tapi si padadang nikahkeun putrina teh aya wae KUA teh langsung nikahkeun padahal isim sanalami keneh ngantosan di ditu khutbah nikah heula kusa langsung tikahkeun. Ya, tidak harus ya. Jadi mudah sebenarnya ajaran Islam nah diurang nepi ka sulit. Ya, jadi ya kadang pihak kawas sendiri ge kudang memberikan edukasi ke masyarakat teh. Kan jarangnya sok we lah tikahkeun ku didinya atau ku aneh didinya bimbing ku para ustadna. Harusnya seperti itu lamun memang ya dina waktu harita kesumpinganna telat kadang ditutungguan diantos-antos kadang asal leuwih penting tinu lainanya ya, padahal secara hukum sama eta nu menyababkeun sah pernikahan makan eta ijab kabul antara wali sareng calon panganten pameget eta kan anapun pencatatan mah itu mah hanya kesempurnaan kan biasa badalnya eta mah ya eta ikhwan fiddin anu memang diurang teh janten persoalannya kasihan atunya di Tasik kadang di Cirebon di Bogor nungguan ieu cenah ngantosan ya jadi itu mudah ya yang mudah nah, ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ya tamata dia panginten prayogina urangnya ngeuwihkeun deui sagala ilmu teh kana Al-Quran sareng As-Sunnah insyaallah ya. Kedua tadi penegasan punya. Nah, jadi sebut wali teh tadinya jadi dulur pameget nya. Jadi di kalangan pameget ti
ti dulur atau kerabat istrinya, kerabat wargi pamegat, wargi istri di kalangan pamegat. Ya, jadi samalah konsep umumnya seperti ilmu waris segitulah. Mun Ibnu Taimiyah nyebutna teh asobah. Jadi orang yang mendapatkan sisa itu dia wali. Kan sisa teh bapak, aki, anak, adik, rakceuk kan itu kan bisa jadi sisa. Jadi semakin dekat hubungan jeung eta istri itu yang lebih berhak jadi wali. Jadi mun aya bapana teu meunang, adina anakna mah komo. Jadi paling caket lah upami nu paling caket aya tah rada anggang sakedi. Upami teu aya keluargana tangke walina saha? Tangke dihandap, maka ke walina nyata negara atau tokoh masyarakat. Ya, Ibnu Taimiyah mah tiasa pemimpin suku, pemimpin daerah biasa. Tapi pamidurna mah kan tos aya lembaga-lembaga nanya didelegasikeun ka KUA eta anu berhak ngawalian nalika walina teu aya. Wa Aisyah katampi ti Aisyah radhiyallahu anha mugi Allah mikarido ka anjeunna qala tasawuran qala Rasulullah sallallahu Rasulullah sallam ngadauh ayyuma imra'atin istri nu mana bae nakahat nikah bi ghairi idni waliha tanpa aya izin ti walina panikahu batilun maka nikahna teh batal ya, jadi batal mah nya batal ya. Teu sah teh nya teu sah ya harus ya ditungguan wali. Itu aya izin wali. Itu aya bapana teu apaleun gitu kan. Joli tikahkeun we ku adina misalnya. Aya bapana teu apaleun itu harus diulang. Harus dikonfirmasi orang tuanya. Matak nikah teh nyalah kedah ngimpeng gitu nya. Aduh, paling utama heula nya. Lain mikiran catering onangan, lain kayak eta nu kitu mah. Ya udah makan kadang nikah teh mikiran gedung gitu kan. Catering, undangan gitu kan, acara naon gitu. Ini yang harus dicari itu walina. Kada yang mah anos eta geus siap, ai pasek nikah, ai walina. Mana gitu. Fa inda khala biha lamun manehna geus asup ka eta istri, bahasa kinayah. Lebet teh maksudna mah geus campur. Ya, jadi teu aya izin ti wali jauh ditikahkeun. Ayo geus campur, geus ditoel tah. Palahal mahru maka keur eta isi wajib narima mahar. Kudu mayar mas kawinna mah tetep. Walaupun nikahna dibatalkeun. Nya nikahna digugurkeun, nya misalna ya zaman nikah itu. Bari walina daya atawa bukan oleh wali, bukan oleh ayahna. Padahal ayahna aya keneh teu dibejaan. Tanggus campur, berarti kan harus batal, harus dipisah. Tak kumaha tetep mas kawinna mah milik tak isi tong dicopot teh mas kawin bimas tahala ku sabab geus ngahalalkeun eta pamegetna teh min parjihatinu kahormatanana. Jadi sebagai pun tanya ganti geus naon kahormatanana atos icah kan isi mah tanya sareng pamegetnya. Jadi ternyata mas kawin teh hapunten jadi sebagai bentuk timbal balik tinu menghalalkan kahormatan. Kitu mah can ditoel lah teu naon nya mas kawinna teu dipasihkeun. Kumaha? Ya dosa. Enggak mata harus dipisah. Kumaha Ibu? Putra kukut mah sanes mohon. Pamita aya ibu Ramana, bapak Ramana, daya Ramana berarti kepilar ya misalkan tuh. Daya sadayana. Pamita aya sadayana raina daya pamana daya. Berarti pamita aya mah berarti KUA negara. Bapana bapak angkatna teh tiasa. Putrana pami aya mah. Ya putra kukut misalnya pami ya putra kukut. Jadi anaknya sebenarnya bisa jadi wali ya, untuk ibunya. Ya kan ayah kan jawabnya anu ramana ngantunkeun ini gitu kan. Bisa. Terus ibuna bade nikah deui pamit aya nya nu paling caket kan putrana. Nu paling caket ka ibuna saha? Putrana. Rairakanna mah pamana mah
Tapi urang mah sok ieu nya sok pamana kadang rakana, padahal numutkeun ya para ulama mah itu adalah yang menjadi wali itu yang paling dekat hubungan. Karena nu deukeut mah leuwih apal gitu. Tapi meureun budak lagi engke kudu ditingali kapasitasna. Budak nu kumaha. Aya kitu mah nu can dewasa atanapi anu yeuna lah ya. Jadi pamitaya wali angke Bu aya di handap hadisnya. Pak ini stajaru maka lamun para saya beda pendapat. Jadi cek ieu walina ieu cek ieu bieu bingungnya. Yo dah hayang bapana gitu nya. Cek ieu hayang anakna. Ieu mungku bapana kan sok aya nu kitu nya. Karena bapana aya istri Bu simburing kantosnya. Ya nyarenkeun lah gitu. Jadi si budak teh mungku bapana. Di waliana teh hayang ku nu lain pokona mah selain bapana gitu. Rek ku adina ku lanceukna. Pokona mah ku bapana mungna dendam, ngarasa baheulana teu ngurus. Aya nu kitu tah. Kesimpulan ditegaskeun wayahna da wali mah teh aya kaitannya jeung teu nya. Pokona mah alim tau. Jadi aya pertentangan gitu. Nepi ka teh kesepakatan misalnya ku ieu alim, ai bapana alim di walian putrina misalnya ku adina atau ku pamana. Maka lamun aya perseteruan, udahlah putuskan sa pas sultan, maka penguasa bisi teu beres-beres daripada teu nikah. Waliyu wali man la waliya lahu anu teu aya walina. Jadi pami sama sekali teu bisa diputuskeun bahkan nepi ka walina teu aya, maka saha tuh hakim, pemimpin punya pemimpinnya tiasa ya pamena mah panginten kepala KUA ya. Anu memang tos didelegasikan ku negara. Atau Rasulullah kan pernah nikahkeun geuning istri anu datang, ya Rasulullah abi hoyong ditikah ku salira. Rasulullah teh ide ditikahkeun kan ku sahabat nu lain. Itu karena mungkin perempuan itu tidak ada wali, terus daya kerabat cakata mata Rasulullah sebagai pengganti. Jadi pamit aya milarian wali punya wargi anu cakat tanapi wargi anu tebih, ya udah itu kenging ku ya negara. Pamit negara mah namanya lembaga agama nyata ka KUA itu. Mun ayeuna anu dianggap sah ku ya ku negaranya itu. Walaupun sesama kepemimpin oge teh sabios pemimpin tokoh masyarakat di tempat. Jadi anu teu aya wali negara ya. Akhrajahul arba'ah riwayat Imam Opat, Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah illa Nasa'i kajaba Imam Nasa'i. Wasahu Abu Awanata disahihkan ku Abu Awanah wa Ibnu Hibban nya kitu ku Ibnu Hibban wal Hakimu ku Hakim. Tanya Islam mah kitunya pertikahan teh aduh sanes kaheureuyan tapi kawali ge mun teh ieu kudu ieu ya jadi ulah dianggap luar biasa. Nah da nikah mah sanes ukur naonnya ukur ngalampiaskeun syahwatnya. Tujuan nikah teh kan sanes eta pami ukur ngalampiaskeun syahwat tos we zina nya. Nikah mah ada yang lebih luar biasa dari eta nya teh keur ngalahirkeun generasi keturunan-keturunan yang soleh. Mata kudu asak gitu. Teu bisa asal lahirlah, asal daek itu siap enggak bisa, harus musyawarah jeung wali-wali ge kedah melihat sing panjang, sing asaknya. Ulah hanya satu sisi, ulah hanya dina sisi bagian ieu, tapi kurang timbang. Kan opatannya tinu opat teh kan mun bisa mah opatanana, tapi lamun teu bisa mana lu skala prioritas tah eta. Maka kenapa wali orang yang paling dekat biasanya lebih dekat malunya jeung apa sapopoena. Mun ayeuna wali siapapun boleh jadi wali atau genah. Ya, tidak akan ada perhatian. Maka wali mah kunaon beut anu zaman nu caket ya harus kerabat dekat karena aya rasanya rasa deudeuh pasti ngahoyong ieu budak teh di masa depanna ya gaduh salaki atau napi caroge anu memang ya gembira genah mernah tumanina gitu. Ikhwan fiddin wa imani wa rahimakumullah. Satrasna panutnya terkait
istri anu ditikah ya. Wa Abi Hurairah katampiti Abu Hurairah radhiyallahu anhu mugi Allah mikarido ka anjeunna anna Rasulullah sallallahu qala sayyidina Rasulullah sallallahu ngadau la tunkahu teu meunang ditikah al ayyimu ayyim teh jandanya boh janda lewat pertikahan hapunten atanapi lewat perzinahan ya jalma zina nya teu melakukan pertikahan kan teu puguh tah eta ge disebut ayyim ya. Jadi disebut ayyim teh janda teh lain hanya anu nikah hungkulnya anu melakukan zina ge sama. Jadi janda tidak ditikahkan hatta sehingga tustamaro diajak musyawarah. Ya, jadi anu tos nikah mah nya ya para anu tos nikah janda pami bade nikah deui teh walina tidak boleh ikut campur langsung. Kudu dimusyawarahkeun heula. Neng ka dieu tuh aya si anu kieu ieu kumaha gitu. Jadi lain urang langsung nu. Jadi harus dimusyawarah. Nah, leuwih dewasa. Leuwih boga pangalaman. Jadi artinya tidak bisa dipaksa ya. Bahkan di hadis sanad mah wali tidak punya hak untuk menentukan calon kanggo ya istri. Kalau buat panginten pamaget ge saminya kanggo duda. Jadi biarkanlah dia yang menentukan. Ya, gitu. Nyari saran prasaran tapi tidak bisa dipaksa. Kenapa? Karena lebih dewasa. Tos gaduh pangalaman. Jadi entong nikahkeun jana teh bari teu apa salakina mana pokona mah kudu bae daeknya. Itu enggak boleh. Kasihan kan? Walatun kahul bikru temenang ditikah gadis bikru mah nu teu can nikah hatta tustadana sehingga disuhunkeun izin. Tetapi meskipun gadisnya kumaha kersa ka ieu sebutkeun ku urang teh naon biografina kieu-kieu. Jadi ulah dipaksa. Pokona daek teu daek kudu daek lamun teu daek cug sia ku urang moal dianggap anak kan gitunya sepuh-sepuh kapungkur mah gitu kan kedah ningali besana jama jegu jama aya kan kadang rumah tanggana pun tanya ya tidak berjalan lama karena tidak diajak izin musyawarah. Qalu para sahabat tumaros ya Rasulullah wa kaifa idduha kumaha cenanya ciri izinna teh yen eta isi teh ngaijinan. Qala Nabi ngadau antas kuta lamun eta istri teh jempe teu ngawalar neng kersa kasih anu namina ieu cicing. Berarti diam teh iya baheula. Kemudian ngantos masihan ieu naon kapungkur aya pemuda lah disuhunkeun ieu panggilnya acara khitbah ya nalika ditaros kan memang nu ditaros kan kumaha neng kersan teu kasih ieu gitu kersa Pak Ustaz ada cuma terek jempe. Jadi emang istri kapungkur mah gitu anu masih kene punya karena suasananya sareng lingkungan masih rasa maluna tinggi dan can aya medsos can aya media tapi memang anu ngarusak nya di henteu-henteu ge da media budaya barat ya. Anu mengurangi rasa malu bahkan kadang isi lebih tidak punya rasa malu tibatan pamageut ayeuna sok nu ngaranggo-anggo anu pamageut mah rada pantes lah nya masih main lancingan panjang mun olahraga make training gitu. Gue oge masih make lancingan kaos panjang pamisi saudara aduh nya isi ayeuna gitu ya jadi isi kapungkur mah upami ditaros teh karena malu mengungkapkan nepi ka jempe nepi ka eta samak teh kan ulah mah samaknya di soek gitu. Mata pangintennya pami diam ya diam ge pangintennya kanggo kehati-hatian mah nya taros deui bere waktu bisi eraeun itu kan cangga kumaha ieu teh diam setuju diam
teu satuju. Kan aya nu diam teh jual ceurik. Cicing tapi ceurik. Jual ceurik Ciramai. Eta kumaha eta? Kumaha eta na cenah kumaha cai socana. Lamun cai socana haneut. Nah, lamun tiis mun urang bungah, mun keur bungah Pak, cai soca haneut tiis. Mun keur bungah. Bami keur sedih. Sok gerangkeunnya bedakeun. Eta pika ulama teh eta we cenah tinggal cai socana aja. Ya. Ya, tapi bisi urang masih merasa lagu mah udahlah. Pami eta canak ye taros atau beri waktu jeda. Tapi keur ukuran baheula mah da kitu, cukup ku jempe tanda satuju tapi da ayeuna mah. Kumaha siap? Hair si ayeuna mah seur teu gaduh ka isin murid. Nya budak ayeuna mah tuh SMP, SD dilalipat. Nya ditiumna mah ditium. Di make up, selfie. Ya budak ayeuna otak teh hese budak ayeuna. Ya, tapi bilih aya nu masalah maka ia jadikeun standar yang diam teh tanda setuju. Muttafaqun alaih. Ya, hadis riwayat Bukhari Muslim. Ya, diam di zaman kapung. Jadi memang itulah fitrah istri anu masih kene nya bersihnya suci. Jadi memiliki rasa malu yang luar biasa. Ya, tapi kuayana zaman medsos punya kan kaera tetos teu aya. Komo keur konten mah nya demi follower, ya, demi pujian sanjungan bahkan demi royalti tinu YouTube gitu kan. Kudu anu aneh-aneh kan. Kadang geus teu memikirkan akhlak, moralitas, rasa malu kan. Kata pangintanya, ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Nah, jadi gitulah. Jadi dina Islam sesama tetiasa ya. Pernikahan Siti Nurbaya ibaratnya. Bapak Siti Nurbaya jeung datuk. Nah, gitu enggak boleh. Ya, tetap jadi siapapun mun urang gaduh ka hoyong putra urang teh nikah jeung si anu tetep taros heula. Nyuhunkeun heula pendapat. Nah, ulah dipaksa Ivan. Komo maksa ka budak ayeuna mah kalabur. Nya kedah pelan-pelan, bere edukasi pemikiran. Jadi nalika urang nerangkeun ge sing kaharti nerangkeun bere pembina pendapatnya. Karena rumah tangga tidak lain urang tapi keur budak. Tapi kan tetap budak oge kudu ninggal ti urang da. Karena pangalamanna can pernah. Kan budak macan kolot, urang mah kolotnya sekalaman budak. Kata kurang asa, tak budak ge panginten kedah narima usul-usul ti sepuh teh nah, da geus ngalaman sepuh. Budak macan ngalaman kolot. Tak geuning aya ungkapannya al barokatu ma'asy syaikh. Keberkahan itu ketika berbarengan dengan orang tua. Mun hidup ayang barokah hormat ka orang tua ikhwan fiddin. Orang yang lebih senior daripada kita. Karena mereka geus ngalaman. Tak nasihat-nasihat sepuh teh dipipingkeun. Sepuh dalam artian orang tua kita atau orang yang lebih senior dari kita. Tak pemuda anu hebat mah selalu dekat dengan orang yang lebih tua karena lebih pengalaman. Ya. Walaupun zaman milenialnya tetap kurang butuh kepada orang tua. Kolonial tetap pendapatan. Wa Ibnu Abbasin katam piti Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mugi Allah mikarido ka anjeunna anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadau as-sayyibu janda ahakku leuwih berhak binafsiha kana dirina min waliha tibatan walina tuh. Jadi yang berhak nangtukeun jodoh kerjana dirina sorangan sanes dititah-titah dipaksa-paksa geura nikah tuh nengnya isi nonton bisa nggak boleh ya. Dirinya yang menentukan siapa calon. Nah, udah meureun punya pengalaman, punya kehidupan.
Itu tiasa maksa ikhwan. Tapi wal bikru adapun gadis tustakmaru harus diajak musyawarah, tetap diajak berembuk, tidak bisa memaksa. Wa idnuha sementara izina sukutuha diamna. Jadi pamit jempe kurang diajak, diam jempe ya berarti satu. Rawahu Muslimun riwayat Imam Muslim wa fil abdi dina riwayat nusanis masih riwayat Imam Abu Daud ya. Laisa lil wali teu aya kawajiban pikeun hiji wali ma'asaibi kajanda amrun hiji perkara. Teu aya wajib. Teu aya parentah, teu aya katantuan. Kakuduan janda teh kudu nikah jeung anu. Jadi walina teu gaduh hak kanggo nentukeun cara oge kanggo ya putrana atau putrina anu tos janda. Wal yatimatu sementara nya istri anu yatim dikantun ku ibuna atau ku ibu ramana tustakmaru harus diajak musyawarah. Jadi maksudnya mah gadis makan diajak musyawarah ya tapi secara baiknya eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ya. Rawahu Abu Daud riwayat Abu Daud wa Nasa'i riwayat Imam Nasa'i wa Sahih Ibnu Hibban disahihkan ku Ibnu Hibban nya itu aya geuning pemaksaan dina pertikahannya panginten kajaba cenah upami masih alit keneh can balik mah nya ada percuma diajak musyawarah ganya tesawiyo siga Siti Aisyah kan genep tahunnya ditikahkeun ka Rasul ya tapi lebat nama ngahiji nama usia 8 tahun tapi enak bahaya Pak ya undang-undangannya gitu ya gitu. Wa Nabi Hurairah katampi Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala sesauran qala Rasulullah sallallahu Rasul sallam ngadawu la tuzawijul mar'atu istri teu meunang nikahkeun al mar'ata istri nu lain tuh jadi indungna adina bibina anakna teu bisa nikahkeun jadi walimah sanes di pihak istri teu kedah pamangka teu meunang ya atau wala tuzawijul mar'atu nafsa atau istri nikahkeun sorangan ya zina teh nya nya nu zina teh kan nikahkeun salam. Jadi istri mah teu tiasa mandiri ibu hidupna. Kenapa sih? Karena tadi ya, secara sejarah bonya ari istri tiasa lahir ka dunia kusaha ti mana diciptakeunana? Ti lalaki. Ya. Kan Siti Hawa ibu urang diciptakeunna ti naon? Tuang rusuk saha berarti isi mah nggak bisa sendiri ya. Tak anu isi nyorangan teh aduh kedah gancang we atuh milarinya nu pendamping maksudnya anu keun aya lalaki sorangan malahnya gitu ya mah bisi istri gitu ka itu ka dieu segala sesoranganan tanpa aya keluarga dekat hati-hati bunya bilih karena kehormatan nggak boleh ya. Jadi urang ulah dogika maksudnya putra urang pami wengi atau angkat-angkatan urang sesoranganan mata geus ieu mah geuning pami saparnya tebih teu kengeng nyalira kedah aya mahram kalau buat pami urang haji umroh isi teu kengeng nyalira kedah aya mahram tak jadikeun syarat kan di Saudi itu ihram gitu ya mun aya suamina mun tiasa mah jeung suamina gitu ya mun tiasa mun bisa ulah sesoranganan walaupun aya teman istri ya, tapi bedalah ya penjagana benten sareng caroge tak mun aya rezeki bawa umroh haji teh tong sesoranganan geus duaan suami istri ya tong dititipkeun ka itu da nyage aman tapi nya akan beda ikhwan din rahimani wa rahimah kan aya atuh di urang Kasim Kuring kapungkur ya isi sami nya umrohna da teu jeung carogena nya pan nalika bade masihkeun masuk ka tos di bandaranya andi heureuyan teh oh anu wani nyarek atuh ngeureun nya mun aya salakina meureunnya nya teu bisa bahasa Arab sigana mah rada naon ieu teh kan teu aya kan gede da sim kuring teu punya hak atuh da teu pararuguh dinya itu
Jadi asa ragap gitu ya. Tapi upami carogena cobi isi urang diganggu misalnya di tempat batu. Salakina pasti aku mah engkewe kan bae teu bisa bahasa gitu. Carita gitu maksud jadi ieu gambaran kecilnya walaupun teu nyababkeun leungit kehormatan tapi kecil. Jadi Islam memang teu terlepas. Maka ulah dugi ka isi urang teh ka mana gitu. Pak Ari bojo ka mana? Eta cenah nuju among ka mana? Ka Pangandaran tos sabaraha dinten? Tos 3 dinten. Masya Allah, nggak boleh ikhwan fiddin. Mun tiasa mah ini tuaan kajian teh ini mun ini barengan udah nyage di ditu babarengan ajeng kaum istri deui. Tapi dah aduh bakal benten. Eta mudah-mudahan narupin rugikeun nya aya manfaatna kanggo urang sadayana nya. Eta panginten sabaraha riwayat terkait bab pertikahan. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.